Dukung terus channel yang subscribe, ku like, subscribe, serang tombol lonceng notifikasi supaya selalu semangat ngadamel video wayang. Nah, pamitos 20.000 subscriber bakal ayah giveaway si cepot. Pamitos 200.000 subscribe bakal giveaway wayang golek satriaan di tiap sasi akhir bulan. Hayu urang ngomong mulai budaya Sunda khususnya wayang golek, bunga majengken iya channel. Hatur nuhun. Wilujeng siang ka sadayana penggemar Abah anu aya di mana wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten ieu panginten Abah bade neraskeun ieu hanca nu kamari pantenya. Dewala teh. Seur hancaeun mun teh ieu teh. Peserenan di Kalimantan mungkin. Pesanan Pak Herman di Kalimantan Selatan, nyata di Kota Baru. Rencanana panginten anjeunna teh hoyong gaduh wayang satu set panginten. Tah ieu nembe saminggu teh nembe dua panginten, dua-dua panginten. Tah ieu apa bade neraskeun ieu haja nu kamari ieu. Pesanan Pak Herman Kalimantan. Kalimantan ya. Baraya Abah anu nuju di ala lajar di YouTube ngage video-video Abah mangga biasa ditinggal cara ngaraut nah gitu. Ke pian waya di Garut penginten kumaha diajarna terus nugi ka mana pian. Tuh ya Abah ya nuju ngaraut ya. Kak Perdi nuaya di Cianjur. Kumaha. Terus aya pengen hiji deui nu di Cianjur penggemar Abah tapi teu masih nami eta. Hoyong ngada mau wayang aki-aki sorona teh. Mangga sok. Masih kena tiasa ngeureut, tiasa ngeureut ku nyalira. Saurang teh teh acan taluk cina, hoyong di hoyong belajar. Teu hilap eta ka penggemar Abah anu di aya di Tasikmalaya. Kang Jaja cilok lockdown aduh. Sok hilap wae Kang Jaja ya. Tara kasebat wae. Ya. Kakang Uga nu kamari tos rurumpaheun ka saung Abah sekeluarga ngaborong wayang sareng ngaborong peso ajeuna teh hoyong belajar oge saurang teh kanu di Jawa Timur teh hilap kanu Jawa Timur aslina teh orang Karawang ajeuna tiasa tos aya dasar ngadamel wayang nya ajeuna teh hoyong diajar deui panginten Kak Egan mah ya di Cimuleuit di Puncerut. Kumaha Egan bade nambih deui wayangna ye. Teu hilap ka pangresa Padeni ye. Ka mana wae Padeni lah. Ini awis tepang Padeni teh ye. Kesepuhan Pak Cecep di Ciamis. Salam Cecep.
ke Sobat Dalit ya, Sobat Dalit. Saya di Bandung di Setra Sari 2. Kang Asep, kumaha damang Kang Asep? Eta ngadangu dina statusnya nyeri mastaka wae. Jadi tukang Asep lah, amung ada ya. Kang Dadan muker, kumaya Kang Dadan muker. Oh ya, di Padalarang. Semangat Kang Dadan, semangat lah. Nih bos walet yang ada di Kalimantan nih, wayangnya lagi dikerjain nih sama abah nih. Oh. Hilap oke ke Teh Melsiana nu aya di Sumedang. Minten teh, salam teh. Ya ti katabihan ya ti abah ya. Lancar terus ya. Hebat lah si teteh lah. Oh, aya deh nu lebet enggal lah. Kang Dudu nu ti Sumedang, Kang Dudu. Bahaya diajar ngadalangna terus dugi ka mana Kang Dudu. Anu ceketna anu aya di Majalaya. Kang Peri Hasan, kumaha ya TikTokna? Sareng ka Pak Atang. Kami di Majalaya lagi. Sana di Ciparai teh. Kang Erwin, Kang Erwin nulingihna di Caket Giri Harja mungkin. Salam lah, salam ya ti abah ya. Kira rurumpahan deh ya kak sama abah ya. Kahilapan ya penggemar ayah jadi di Kang Iwan di Cimahi bentuknya. Kang Iwan di Cimahi, salam Kang Iwan. Terus ayah deh nanti Cimahi teh tuh saya nyelap deh.
Ciduk. Teh hilap ka Kang Erik Karel anu aya di Cimahi. Salam Kang Erik. Teh hilap ye kanu caket heula ye nu caket ye. Salam lah ka Kang Wawan Sutiawan anu aya di Cikancung. Ya nggak lupa nih sama Mas Dalang waya di Purworejo, Mas Pak Ilo, gimana Pak Ilo, apa kabar Pak Ilo, dirumahkan. Nggak lupa sama Mas Seno, salam Mas Seno, katanya mau bantuin nih. Tuh Pak Herman nih. Nah, kepada baraya-baraya Abah anu aya anu nuju belajar di YouTube Abah, nah supaya cara ngahamplasna lebih mudah, jadi ieu ngarautna ya Kang Pian tah nu kedah sae teh janten engke cara kerja ngahamplas teh teu repot. Kedah kieu yeuna ngarautna kedah dugi ka lemes. Kang Cecep ya, aduh Kang Cecep Ciamis ya. Kumaha diteraskeun eta ngaramalan wayang teh teraskeun Kang Cecep. Kang Atep, kumaha Kang Atep, damang Kang Atep. Sibuknya Kang Atepnya. Nuju seueur order tah. Kang Atep jadi terkabumi ya. Tah Kang Pian kedah dugi ka kieu ngarautna ye. Tuh janten ke cara ngahamplas teh lebih langkung rawas ye. Moal lami Kang Pian.
nggak lupa sama orang Bali nih, Kang Ib Surya. Ib Surya, gimana kabarnya nih? Nggak nambah lagi wayangnya. Aduh, kumaha damang Kang Dali ya, noya di Kuningan ya. Ka itu ka pangersa Ustadz Cepot. Kumaha damang. Ayah deh nuti Kuningan teh. Oh, Pak Sujana ya, Pak Sujana ya. Pak Sujana kumaha ya? Salam ya ti ketebihan ti Abah ya Kang Sujana. Thank you.
baru satu nih, tinggal sebelah lagi. Tuh, sebaiknya digambar ya Kang Pian, kami ngarah langkung saya.
Tonton hiji deh, boleh deh. Kantun ieuna ye. Naon sih teh sebatna teh nya? Keriputna mana? Tuh ini mah tos rengse pesanan Pak Herman ini udah beres tuh, tinggal ngechat Pak Herman tuh, tinggal ngechat ini badannya sudah ada tuh. Tangannya udah ada Pak Herman tuh, ini alhamdulillah pesanan Pak Herman sudah beres, tinggal pengecetan. Bang Intan di tenaya nama mung kaki rehla dugi ka rengse dewala ya. Sares waktu Bang Intan disambung deui. Ditutup teh ku abah ku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.